Ngantuk teh, Met. Di kemana sih, Tompel? Biasa, Met. Aing di kita ngalacai heula kumaha aing, soalnya sumur aing saat. Oh, harus gak di itu. Kudaekan di takolot mah. Oh, Met. Ayo, Bek. Sini kilu mulas aja, aing. Kuenik di pandian. Aing ngis mandi sih. Oh, sakit itu ngis mandi, ta? Oh, lah. Ngis mandi sih, eta bengit hauki itu kas tampal cucurut. Atas ya, lama seret sih, Tompel. Parah, Bek. Parah, eta bah. Oh, Met. Parah sih, Tompel mah. Kudu dibawa berobat ke dokter hewan. Bawa berobat, Met, ke dokter hewan si Tompel mah. Supaya garing. Gurang garing sih ya, Tompel sia merenta kostai garing. Nah, karak mah lucu. Lucu kan, Met? Oh, lucu, Bek. Lucu, kostai garing, bener Tompel si Atip mah. Oh, Met. Angus lah, ini kebetulan, ini kalah cahaya lah. Diledek sih, lo cuma burbae. Nyau, hancur, Tompel. Jo, manggi mamang aing teh si Memet. Kayana ka Memet mah di pos kayaknya meureun. Sia tadi manggi mamang aing teh di pos. Keur peuting sih manggihanna mah. Jemaah edar aing mah nanyakeun ge kuari. Manggi si Memet teh sia. Ai kuari mah benjo mah manggi-manggi ka Memet. Ih, dasar sia benjoon. Hanggeus lah, hayu sih lu jeung aing ngisi galon kayak baiknya pembawakeun galonna. Bung ih, benjoman deh kaca pengaur nak mandi. Hijau sak gedeng doang. Aing nak nita si Memet teh kemana meureun? Bung ih, benjo gegeraan deh kaca ai, nya hayang ngisi ongkoh yuk. Lah, sia alasan bae. Ih, beneran be. Dasarna be sia mah sebul benjo. Sabodo lah, nak ngomong nalgi kajen, aing teh percaya mah aja lu kaca ai, tepokeun benjo ngising. Ting bating matak garila, nyata isi mah gede segede helm, kostai kebo. Eta sia. Hongus itulah, benjo sebul, benjo idiot. Eh, Mona, benjo gak suka ya dibilang idiot. Ih, nang tangan doi. Awas nyala mun sekali dia nyebut benjo idiot. Cakap benjo ke benjo malah dia cuma on doang. Bek, urutan aing bek. Ih, ulap lah. Ulah sebul sia, aing pergel yeuh. Keur peuting aing mata bercocok tanam soalna. Tilu rondo aing keur peuting. Bercocok tanam jeung sasia. Cekeur peuting mantas open BO tah? Open BO naon mah? Aing bercocok tanam jeung sabun Lake Boy. Eta sia, pajar aing mah jeung bikang kitu. Tapi rosa amat met sampai tilu ronde kitu. Ogo aing keresel keur peuting teu bisa es. Parah, parah. Ih. Met, cucu teu ngisi cegalon ieu kumaha sia? Sia mah, ogo aing ulun ge karena malas di mah ditah meuli cegalon. Gitu sia mah he. Nyaho Memet, sia tadi mah ngomong kasih Latif kudu daekan cenah aya di titah ku kolot mah ai sia kos kitu sebul. Ulap sia bek meuli cegalon berat mamawana. Nah, Met, lebay. Nyaho geus gerah ditu lah usikeun galon tah. Cek aing cek kumaha sia. Geus bek sia bae. Pageusikeun aing mah ulap. Kok malah nita aing sih Met? Oh, bawa omong sia, mohon ditu duitna. Yuh. Yo bek duitna geus ditu. Oge, aing daek ngisi cegalon yo. Tapi gimana ulah dikasasakeun metnya jeung aing bae. Sia. Mon, emang sia daek kasih eureup-eureup yeuh? Embung ih, nempo na ge sieun. Sieun, Mon. Ho, jaing mah sieun nempo sia. Beungeut teh horor, kos manuk buuk. Eta sia Mona, parah he. Bener sih, Bek. 11-12 teu mamangna atuh alona kudu beng ngaledekan aing. Aing sira ka ditu, sia meuli cegalon heulan, bis dikeplet kuing nama menyel ka beungeut sia. Oge lah. Mon. Nah, sia. Sarang ngeo. Urup-urup. Oh, geus geura ditu geura balik, bejakeun ka maeng, nyanyo aya be galon mah. Oh, geus geuraan nya, soalna ucaya jeung minum-minum acan. Oh, bawel. Ih, ampun aing mah boga alok kubak bawel teh. Eta si anu ngising pan. Si Benjo eta mah kayana. Woi Benjo, haram jada si ngising di dinya. Aing keur ngalacai. Kalatip oon amat ge. Poku Benjo keur ngising di dieu, kalatip malah ngalacai di hileureun Benjo. Aing teu nyaho ge lamun aya si ngising di dinya. Pantesan be aing tadi manggi pisang goreng lewat. Goreng di gerang aya anak kebo keur ngising. Medan. Geus pindah ge kalatip ka girang ulah di dinya ngalacaina.
Atuh hola pindah, mulai jadi yang ingin ngalacai ti dia. Mantak keracunan tai sia keluarga ing. Hongs ge gura, lo didinya baik. Jubur benjo isinin meren yu, tadi kencalangap. Ayah kalatip mandi dinya. Lain disobekin ge benjo, jubur si anak. Kagol, supaya ngeburusut aja yang pijit-pijit na. Atuh maut ke benjo, ayah ngeburusut aja yang pijit-pijit na ma. Maut lo, sia yo. Lumayan meren yang boga duit, kulih nyolatkan sia. Kasia, para amat kalatip ayah ngomong. Enak ya yang kasia. Lain ngising di darat, haju teruban ku tano. Sampai jauh ujing meren. Wih, ganeng. Waduh, iya mah beranda Facebook lolo bana duda lepet bae sih nung nongol. Duda keren mah eueuh hiji ge. Mun aya duda keren mah mantak langsung di komen bae ku aing susuganan be jodoh. Teh, ngisi cai galon teh. Tumben sia ngisi cai galon. Lain sia mah biasa nanginumna cai sawah rejengan anak bebek. Tos ya sembarangan teh deh sih. Ngisi gereta isi cai heulai. Usian bae ku sia sorangan berat aing mah ngangkat galona. Oke. Dikeun heula duitna mana? Ya. Tadi sih, mana ini corong nak? Jendek pindah kencai nage hese ayo corong nama. Ho di jero horeng corong nak. Kumaha sih ini segera ke? Ho, bawel sih ya. Ya. Kemana sih Merena? Maaf, Bek. Aing masuk tuh bisa ngabedakan buku kasia mana harap meeting mana tukang nak. Tasya Medan, gus kira ya cekal corong nak kuteri sih. Bisa acak-acakan ayo tadi cekalan mah. Hi, kudu be hang cekalan segala. Kugu gak angker haliwo nangan duda pirang di Facebook. Atuh teh, hayang nangan duda mah jauh-jauh amat. Atuh urang be ye, jauh urang kesarua duda tinggal bukna doang di pirangan. Engke ge jadi duda pirang teh. Siapa lain duda pirang, nu ayah duda biru, gana kos Krisna. Medan, ih, aku segera kerennya kentah, corong nak. Oh. Allahu Akbar, Teh Desi. Atu tibalik eta masang Teh Desi. Nah, si sobek pamaran bae. Atu eta dulu Teh Desi, tibalik masang na. Hampura bek, hampura. Bener-bener nerima tukang warung. Untung begelis, coba lamun goreng. Ayah meureun nudaekeun belanja ka dieu. Ngomong sialah, siapa baju ku tak? Pindahkan. Tekan nih bener. Oh, siap. Beraan ke? Waduh, kemana galon? Kok bisa ewe sih? Aing mah ku aya-aya bae, aing mah yeuh. Waduh. Capek amat teh. Met, si tidi kene bae. Aing geus kacai deui tunggal cai. Aing si tidi kene bae. Neka mana deh itulah jalur utang natun isin ti berangkir mak kanyon jasa orang nganggur aku batur. Oh si Matt, si Supe kemana kok bu? Ditangi si cai galon ku aing. Isi cai galon. Oh tadi si Mona ayak dia ma aing nita aing isi cai galon. Su bek bek kau ditita. Berarti jeng si Mona segala ngisi galon nak? Ento si Mona mah baik deh. Oh itu gimana tuh? Kerak si dia omongkan langsung nol baik. Panjang beung eta si Subek. Panjang umur na meureun Met. Emang panjang beung namanya nama kos kuya batok. Oh si Met nur mirip jasa eta mah geus kitu. Omo lamun aya ieu nanang geus aya hakaneun be langsung panjang beung namanya nama. Heh Ritik. Gaun aing sudah deukeut ka imah. Encan Met. Koncan. Terus mana gaun aku ari? Eueuh leungit. Leungit.
Oh, Met. Kuma ceritanya sih agak bisa lungit. Tadi aing mentes ngisi galon, terus di jalan aing ngeureun heula jahayang Ki. Eh, pas beres Ki, galonnya tiba-tiba ngus eueuh, Met. Waduh, seberintik, berintik. Mah aing matak ngamuk ieu mah ka aing. Gedeng, Met. Eh, Tip. Cita cai menang di mana? Atuh menang ngalah subek di cai. Bohong sia. Eh, bohong cenah. Curiga aing mah, kayana sianya anu maling galonna si Memet. Haju ku sia caina dipindahkeun ka dinya. Eta sia sembarangan bae sia rintik, fitnah sia eta fitnah. Met, sia curiga henteu ka si Latif. Ada curiga aing ge, soalna rada bangor ongkos si tompel mah jelemana. Oh, geus pasti manehna Met, soalna manehna mah sok pulang paling bae jelemana keur ieu ge cangcut mah aing di paling ku manehna. Eta si rintik, fitnah aing hayang kalem eta mah. Ngaku si Tompel. Met, sumpah be, Met. Ima cai meneng ngalah di cai pengaur, Met. Bohong, Met. Ulah percaya. Ngaku si Tompel. Sumpah be, Met. Ima tembali galon, cai, Met. Ulah percaya, Met. Ngaku mos, ya. Sumpah be, Met. Ima tembali galon, cai, Met. Hampura pel, aing mitna sia. Soalna lamun teu kieu engkena aing anu beak dihajaran ku si Memet karena geus ngaleungitkeun galona. Hampura pelnya. Aduh. Jo, tas mandi tas ya. Oh, Mang. Bejo mantas mandi ke Cipengaur, jadi sumur orang masak. Ya udah kan siap mandi ke Cipengaur. Kumaha ge, Benjo boga hadas, kudu dadusan. Si boga hadas Benjo? Oh mang. Mantas nahan gitu sih ya, kok bisa boga hadas sih? Benjo kerpati ngimpi mang, ngimpi basuh. Mantep betul Majo, kumaha gitu ngimpi nak? Benjo kerpati ngimpi nyodomi Mas Andil. Tapi ya nyodomi aing Benjo. Oh mang. Gara tek jubur amat yang mengadengin nak. Kamu Benjo lebih gila nu ngimpi nak? Jadi sarian aja sih sia. Nyau-nyau kayak udah ngeas jubur aing pareureuh be. Ting-bating. Amit, amit. Ih, aing geura lah. Mang, galon saha eta? Teu nyaho. Kok teu nyaho? Tadi yang manggih di ditu di jalan, geus be dibawa ku aing. Ih, main bawa-bawa bae. Neangan naon anu bogana, Mang? Bodoh. Lumayan jeung aing mandi ki keudeung. Jeung mandi. Olah, jam mandi kaji pengawar mah jauh. Mending iya kaya pake mandi cai galon. Atau hok, Mang, cai galon dipake mandi mah. Mending jeung nginum bae. Ulah, Jo, cai haram iya mah. Hongus lah. Terserah Mang Sadil bae, benyum mandi ulin. Awas gara ulin kali itu. Ulah-ulin ke warung remang remang sya. Bisi diperkosa dong dot kolot, naon. Hongus lah. Si are ulina. Mau sia, amun tong aku icai diguyur ieu sia. Met, sumpah be Met aing mah tamaling galon sia. Ieu mah cai meunang ngalah di Cipengaur. Hei Met, mana sia lanjut aing? Eh, galon. Galon mah sia ka mana? Mah sia hayang minum. Ieu mon, galonna di paling ku si Latif. Di paling ku si Latif. Bohong mon. Jadi kieu mon, tadi kan aing geus ngisi galonna terus di jalan di paling ku si Latif. Eta caina di kana ember keundeuk dibawa balik ka imahna. Eta sia, parah amat si Latif. Bohong mon. Parah yeuh. Aduh mana sih galona? Ih atuh teu nyaho ih. Pasti dijual eta mah galona kumanehna mon. Oh bener. Serinti kayak ngomong sembarangan bae. Bener-bener sih Latif, geus Met guyurkeun bae teh caina tuh man. Eh Met, sumpah bae Met aing mah Met nyokot Met. Met. Eh Nio, Kak Latif ulang tahunnya. Selamat ya Kak Latif. Tadi siapa yang jok, ulang tahun. Sekunan gitu, Kak Latif bisa baru kucai kuka Memet Ailen ulang tahun mah. Si Latif maling galona si Memet jo, makanya diguyur ke ku si Memet. Kak Latif maling galon. Eh Benjo, saya saksinya nya tadi aing ngelacai ka Cipengaur. Oh. Tuh, denge ku si Met. Heh, reup-reup denge ku si tuh, ulah salmit tabae. Ieu cai meunang ngalah di Cipengaur tah si Benjo anu nempoeun mah. Terus ieu galon aing saha anu maling? Ke kedeung ka Memet. Benjo karek inget, tadi Mang Sandil nemu galon di jalan, terus galon dibawa ka imah. Duh bener sih, Jo. Bener orang galonna geng saya di imah. Wah, tebes eta si Sandil halam jadah doangan. Geus Met, gara cowot ka ditu, sugan can pake mandi. Hayo Benjo. Mon, udah kemana? Baik, Aing. Ulah waka balik, Mon. Aing tiris, hayang dipiuk. Ih, kakak Seven sia, hayang dipeluk ku Aing. Mon. Mantap. Tip. Yang ngampurannya,
tadi Miss Nuduh sia. Ampura sia ya. Yo, mandi sia yo, mandi ta supaya ganteng. Gara-gara sia mitnaing aing jadi beak beku si Memet. Ampura tip. Soalnya lamun aing teu mitna sia matak beak aing dikubukan ku si Memet geus ngalengitkeun galona. Atuh ulah aing subek anu jadikeun tumbal, parah sia he. Kan cek aing ge minta ampura tip. Pisa. Kan urang mah CS. Tuas CS, beungeut sia tah kos babung CS. Ih. UAE sia. Tidak mau tahu aing mah alakeun cai deui sakadi itu cai aing gantian. Oh, geus geuraan geura kan itu. Oh, gepel. Geuraan. Ya lamun lain babaturan aing mah geus dibawakeun ka bawa ka tukang jagal sia ku aing. Laku bae geus kitu ge kos make kesrek ge. Mana Jo, sandina? Kemana dia beren, Kak Memet? Waduh, ayo coba cek yuk! Tasya! Met, sendik galon tadi yuk! Sendik lu jeng Aita, mari pake cek galon! Ya makanya ada si Sandil! Met, ini bawa kemana ada galon aing? Aing kemana yuk? Ulu siya menyen galon siya, galon aing mah! Siya man paling baik galon aing! Eta galon siya tuh, Met? Oh mang, itu galon kak Memet, masa lima on sih, galon batu main bawa bae. Kan yang betulnya hojo lah menitai galon si Memet. Ranja ada ya sih ama, main bawa bae, telah aku ada goler di jalan. Tapi Met, itu lah dibawa ih, aing jangan beres mandi nah yuk. Nah on sih ya, ih mau buka aing, lebih bawa aku aing, ma aing lah goan bae di ima, hayang ini mau cai. Lagi aing kumah, Met, mandi nah jangan beres ma. Sebenernya sih ya, itu ama, aing mah geranet balik, ma aing bisa buruk kamuk lah goan cai nginum. Tapi Met. Mas, sudah saya cek pun bayaran bela, aing ke mandi kagok. Sto hayang aing, lamun aing teu buru-buru, sebiak sakua gil di hirup-hirup. Wah, ulah kitu lah, teu lucu met, menya aing mandi teu anggus met. Tebok ta, makana ulah badung, ulah sacokot-cokotna. Kan aing sia gegara sia ieu nona ge, pasti sia nu lemes ieu sungguh sia bebeja ka si Memet bae manggi galon kan. Hola. Dasar orang belum, ku bebeja ge ungkuk. Sabodoh he. Geus ditu geura mandi make teh si piteng. Sugan mandi make teh si piteng mah matas mandi lain mah awak seungit malah bau tai. Ganeh mah sih. Awak balik ka roneng kos Pokemon. Pokemon teh. Weh Benjor ka mana sih ya? Kadikeun anu aing tah. Weh Benjor anu aing.